Sampurasun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun sim kuring Kikiu ti Raya Pro Channel. Insya Allah ti ayeuna kapayun Raya Pro Channel seja nyarengan urang sadaya ka dulur-dulur di mana wae ayana, terutami kanggo ka para generasi penerus bangsa anu mikareueus mika cinta kana kesenian kebudayaan. Ku kituna ulah ka mana-mana, tetep manco wae di Raya Pro Channel. Cag. Para wargi sadaya, Raya Pro Channel insya Allah ti danget ayeuna kapayun baris nyarengan urang sadaya ku tilu segmen. Segmen anu kahiji nyaeta aya Ninyu Kopi cenah. Naon ari Ninyu Kopi teh? Ninyu Kopi teh nyaeta neang ilmu luhung dina dunia seni, pasti bari ngopi. Anu kadua aya segmen Baraya, nyaeta baceprot bareng Raya. Tina baceprot bareng Raya ieu insya Allah engke Raya Pro Channel baris disarengan ku narasumber dina widangna sewang-sewangan anu pastina tos arahli dina bidang seni gitu nya. Anu katilu aya segmen Raya Pro Show. Nah, ieu tangtosna anu diantos-antos ku para wargi sadaya, nyaeta etang-etang apresiasi ningal kaparigelanana reng-rengan ti Raya Pro gitu nya, anu mintonkeun kamonesanana. Ku kituna panginten ulah ka mana-mana, boh bilih para wargi sadaya penasaran, tetep wae di Raya Pro Channel. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur-dulur, kade aya nu tinggaleun. Omat, sateuacan ninggalkeun Raya Pro Channel, tong hilap like and share jeung kade subscribe na ulah hilap. Oke? Cag.